Tuh yang kamu meuli Civic Turbo geus make sayap geus make polet geus naon deui atuh yang? Hayang naon deui Lin? Hayang naon deui? Hayang meuli hiji di mobil. Astagfirullahaladzim, garasi nage ngan cuman hiji. Nya atukeun bae da tanah nage di mana-mana, mobil nage kudu di mana-mana, sia teh kudu loba. Atuh da ieu oge uyuhan tah. Ieu oge teu mahi gerbangna nage tuh. Nonyol ieu teh mobil teh mepet pisan. Keun bae atuh minimal meuli we hiji deui atau dua deui. Ini geus loba kahayang, ampun da aing mah kudu nyeundeung garasi deui wae aing mah. Keun bae atuh. Pajakna lagi mahal gitu ngalobaan mobil teh. Keun bae atuh teu pira pajak sia teh. Heueuh lah meuli deui.